Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dan udah sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang dongeng deui, urang neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngabantu jadi carios si Somang anak buaya kacacaden. Mugi aya dongeng teh janten hiburan bae atuh ngahibur baraya di mana wae ayananya. Mangga supados nyangkolong tingkana waktos. Urang sami-sami dangukeun di kumaterasna ieu carita si Somang. Wilujeng ngadangukeun prung ah. Si Baron jeung baturna basa nepu acara geus dimimitian kalaluar ti panyumputanana. Tingkeul asap wae ngahiji jeung nu lalajo anu sejena. Bari culang cileuheung neangan urang lembur si Bangkong anu bisa dijadikeun sasaranana. Basa harita teh si Baron sapara kancah. Geus ngahiji jeung nu lalajo. Bari jeung harita teh ngilikan sugan aya pamuda urang lembur Cibangkong nu rek ti ala. Kabeneran aya si Uned. Si Uned harita teh manehna teh jongjon we sorangan. Da pugu manehna mah bari dagang. Lalajona teh. Uy, tinggal itu. Si Uned euy. Tutu lompat bari lempang sia tamu euy. Kembali itu tuh ayo orang kusur kasih silapang woy kuaya namanya pake tak tergos karena tekenyawan siap kang cik si Baron hari tadi kemarin takin nih kan anu sejena si Unit anu jong-jong woy hari tadi bari lalajo bari manenana dagang nanawarkin daganganana. Teh sadar lamun keur di deketan ku jalma anu rek niat jahat. Baturna si Baron geus make tergos teh. Langsung ngadeketan. Geus kitu kep kana leungeun si Unet. Lain saurang tapi duaan. Hah? Anaon teh nanaonan? Ah, jeung sia. Hayu si Milu. Parijeng harita teh direjengan we keduaan. Atuh si Uned ke tadi nama rek baruntak. Tapi memang kangaranan di rejengan keduaan. Cing dia nu lalajo nu sejena teh teh malire. Da pugu ke rejong-jong teh lalajo. Lawayang nu geus dimimitian. Atuh akhirna mah si Uned teh ngajauhan eta nu lalajo. Malah geus aya di sisieun lapang. Ah, berang ajar sih ya. Mana teh Unednya? Ah, hanya kuring. Uned sasa aja teh. Ini nonon. Yang ditarara gue sekir ya. Tapi hari tak teh. Uduhan teh gak jawab. Karena kabuk bekwe nenggelan negasi Uned. Malah harma teh kungsila baturan usia jena teh rabu darah datang. Barisa rua hari tak teh mana teh buk bekwe. Pugu atuh pikeun si Uned anu geus dina kayaan ripu katambah di dia datang baturna milu nyiksa. Akhirna mah si Uned teh lesu wae kapiuhan teu inget di bumi alam. Thank you.
Atuh hari geus. Urang Cibangkong benang hiji mah eta rombongan atawa rombongan urang lembur sejen teh. Eta si Baron sabarakan ja. Ngehiji dewe jeung nu lalaju bari neangan sasaran anu sejena. Keuntuna ngeunahan si Baron saparakan ja anu keur ngincer-ngincer pamuda urang Cibangkong. Ayeuna urang caturkeun hansip. Nyata Mang Uus nuker patroli we manehna mah ngajaga keamanan bisi-bisi cenah aya mau ngamuk gajah meta bisi aya kajahatan ngamankeun lumangsung eta acara. Atuh harita teh Mang Uus leumpang we manehna teh aing kul kabadi teu tuh. Bisi-bisi ayah jama jahat. Lu ngemanfaatkan keayaan. Gitu cek Mang Uus cerita lempang we. Maneh nama temilu jeng nula lajo. Pak Bauri jeng hiji jeng nula lajo tapi kalah kak. Mapai-mapai sisi-sisi lapang. Barangkir jong-jong lempang kebeg. Mang Uus terewas apa ayah nunga goler. Jelema atau curi nga goler. Sidik-sidik ku Mang Uus. Tapi barang sidik teteh lah jelema. Komo barang geus deket mah kebeg reuaseun sabab nu ngagoler teh aya lian di Jang Unen. Har Jang Unen geuningan. Nah, bet ngagoler di dieu. Hehehe, atawa kunaon teh? Ku Mang Uus ditelak-telak. Ngan babasa ningali lebah beungeutna teteh lah. Barengap kawas aya nu geus nyiksa puguh wae atuh Mang Uus sireuaseun. Ai anggeur teh lain HS ieu mah. Kapiuhan boa. Ah ieu teh kawas anu geus aya nu nyiksa yeuh. Cek Mang Uus bari kakuyah-kuyah. Si Unen anu can sadar. Kayak mah aing kudu bewejak nu sejen yeuh. Ya naon sabenerna nya? Cek Mang Uus, atuh mana nanti gura giru we, neang baturna. Kebeneran ayah bah iya. Jeng deui harita teh ya RT Acim, atur bejakin we lamun di sisi lapang teh cenah ya Jang Unen anu ngagoler teu pupugu. Alatan ayah nu nyiksa. Ayae kunaon atunya? Na kumaha teh Mang Uus, kapanggihna? Hih, puku ge kapanggih geur ngagus ngagoler we dina kayaan barengap. Hayu urang kai teh tuang bawa narawala urang ubaran. Iya nya aya bae nya. Kunaon eta Jang Unen teh? Atuh tiruanana teh ari teh ngadeukeutan ka si Unen anu keur ngagoler. Barang geus deket bener we teteh lah si Unen teh ari teh inget di bumi alam dina kayaan beungeutna barengap. Ae bener ieu mah Jang Unen dia nunjuk saya. Moal kitu ribut mah. Oh nya duka deuing nya. Cikan. Ieu kudu kancang di ubaran yeuh. Atuh bahaya sabi-sabi sawe harita teh manehna marancahan. Jeung deui mencet urat-urat penting. Sangkan si Unen teh sadar tina kapiuhana nah berkah kulisik si Unen teh lilir. Ya bentak. Ampun. Iyeh kunaon Jang. Iyeh mah abah ya. Puguh we atuh. Basa ningali. Batur salemburna. Nuker ngariung ka manehanana. Si Unen teh harita teh manehna jung cengkat. Teteh lah gening. Iyeh mah batur salembur. Alah cilaka. Uing anu nyiksa. Cik si Unen laporan. Ke sa urang mana Jang? Nah Ujang teh ribut atau kumaha teh? Sanes ribut Pak RT. Abdi aya nu ngagusur ka sisi lapang. Kudua urang jalma make tararegos. Jeung deui lain sa urang. Loba baturna. Ngan nilik tina sorana mah asa wawuh. Ngan teu beungeutna teh jelas. Da kaburu lieur. Jeung deui kapan nu mawa kuring mah marake mangawa uing mah make teregos sakitu Pak RT.
ke jari kitunya. Naon maksudna atuh eta? Jalma anu marak eta ragos cing anu nyariksa teh nya. Alah, tetel teu aman geningan. Mangus, aya cek Pak RT. Anya. Aduh, ayo urang gancang we imah Pak bejaan nu sejana dieu. Bisi-bisi aya jalma jahat nu ngaganggu kana lumangsung acara ye. Woy, nyai uang pariksa, woy. Atuh geus kitu mah Pak RT Acim, Mbah Iya, Mang Uus, jeung si Uned, manehna teh ngawaskeun kan ulah jo bisi-bisi aya kajadian anu sarua. Tapi berkah eueuh anu raribut. Ngan wae harita teh basa leumpang ngontrol di ka sisi lapang. Geus katingali dewe ngagoler saurang jalma utaya lian pamuda urang lembur Cibangkong ulah jang dadi. Hayai ningan itu aya di ngagoler tuh. Nyanya bawa yang ngaran apa nasib sarua ka wasmane Uned. Ah, anya tuh ayo urang pariksa. Barang dipariksa tetelah we jang dadi geus sarua. Begeta barang ngap kawas anu nyi geus. Puguh we tu beki kuat kacurigaanana. Yen detel aya jalma jahat nu ngahaja ngincer-ngincer ulang lembur Cibangkong. Ah, gaya kieu mah ye. Eta rombongan jalma jahat teh ngincer urang teh kamu da urang Cibangkong ye. Aduh. Urang mana atunya? Nya. Kuring can bisa mastikeun. Duh. Cilaka kaya kieu mah ye. Mana kitu geus aya serangan ka lembur urang. Kitu aja teteh ceuk. RT Acim. Saeum nilik tina korbanna teh tetela urang lembur Cibangkong wungkul geus aya duaan. Sedengkeun harita teh anu boga pokalna mah si Baron Saparakanja. Terus wae manehna teh kekelesa pandai neangan korban anu sejena. Basa ningali aya urang Cibangkong anu keur cicing. Oh, geus dua euy. Tutututututuh. Tinggal itu euy. Aya si Oman euy. Urang gusur euy. Bayar maneh euy. Sok pake di tergos euy. Kancangan gusur kasih Cilawang. Cik si Baron marentahkeun ka baturna. Aya Kang urang gusur lah. Hah, lagoan si Oman. Atu harita teh. Eta baturna si Baron teh rek ngadeukeutan ka Jang Oman. Bari make tergosna. Kabeneran si Oman teh cicingna teh deket si Somang jeung si Duyeh lalajona teh. Barang si Oman leungeuna aya nu menyeng ku lalaki nu make tergos. Kenaan ieu teh naon ieu teh? Siai teh. Ayo siya tong rebatannya, tatanya dulu. Ayo kasih si lapang lah siya. Atuh puguh we bikin si Oman tirewasin. Nah saha cenah eta jalma nu make tergos teh. Bet memaksa manehanana kudu daek milu ka sisi lapang. Si Somang anu merhatikeun ka eta si Oman. Jeung jalma anu ngagusur si Oman. Hah? Kunaon eta teh? Bet digugusur kitu. Make tergos deh. Mah jalma jahat kitu. Nya, saha atuh eta teh? Karunya eta si Akang eta digugusur kasih si kaditu tuh. Wayahna maneh dagoan di dieu, uyeh. Karunya teh bisi jalma jahat. Ku uing urang pariksa. Jeuk si Somang bari nuturkeun we ka mana losna eta jalma nu mawa Jang Oman. Barang dituturkeun teh bener wae dibawa ka sisi lapang, geus tepi ka sisi lapang ari bukbek atuh pada nyariksa. Ngan bae basa abruran si Baron Saparakanja, rek milu ngagebugan milu nyiksa eta Jang Oman, gancang dihadang ku si Somang. Naonan teteh? Bet. Nyiksa saurang jalma ku lobaan kitu.
mana teh pasti sia jalma jarahat unggul. Oh, kurang ajar. Sia usaha si orang dia teh. Asa kekeran nempo maneh mah. Cik eta si Baron manehna teh kageteun ningali si Somang. Uing Somang deuleu. Uing mah lain urang lembur ieu tapi nanaonan Akang beut nyiksa jelema. Lain urusan sia si budak. Ka itu si nyingkah. Ya Allah. Ka dia deuleu. Iwa urusan dewek deuleu. Ai sia urang mah ca ulah. Pipiluan ka ditu ka ditu sia. Nanan tu lalajo mah wayang lain lalajo. Ieu jelema kudu disiksa deuleu. Tapi sakit tu sia. Uing mah ngantep. Eta karunya digebugan si kulobaan. Cek si Somang ngadeta teh bari beki ngadeukeutan puguh we atuh si Baron ge. Manehna teh jadi ambek. Ay ay na si laing. Kalah ka dieu sia. Budak leutik. Bari harita dampalingna teh rek ngagampleng pipi si Somang. Tapi hari tadi dampalingin si Baron teh ditapak plak. Aneh si Baron teh bikin kanyolon dot. Alah. No leutik-leutik sieun teh tenagana. Ah. Hei, sia saha sia teh sebenarnya? Kurang ajar. Leutik-leutik siang ngalawan deuleu. Apa gua tuh bikin baturna si Baron. Nyata si Jaya manehna teh milu. Penasaran. Narajang ka si Somang. Tapi sarua we nasibna ka si Baron, sawaktu tinggalanana mistakis ku si Somang nepikeun kanyolon tot. Aja anjir. Dik-dik teh jagoan, Kang. Oh. Hei. Ayo sia tewak sapeda gebrak leutik leuleu. Tingkar aceleng di we. Atuh si Jaya jeung baturna erek karaponan ka si Somang. Si Somang ningali aya budak anu nulungan manehanana. Hatena teh manehna teh panata tutumanya. Gitu mah, kawas anu tadi jeung aing digideun aing dah budak teh. Tenjang kae teh budak teh hebat oge di sanulungan. Lah, saha sare si Somang cenah lah. Mudah-mudahan we teh budak teh nya bisa nulungan. Yang teteh lah ieu teh yeuh. Musuh keningan aya nyerang cik eta si Oman kekeras sadar. Lamun aya musuh anu nyerang ka lemburna, nyata tetangga lembur anu aya urusan jeung lembur si Bangkong. Sawaktu si Baron sapara kanja kahurup ka si Somang. Si Somang teh manehna teh linghas pisan, malah mah ngalumpat ka jero rungkun. Hoy mah tong lompat sia, nanaonan sia nyumput dek kabur leuh cek si Baron rek udag ka rungkun. Tapi barang diudag kajero rungkun garuaseun pikeun si Baron sabab harita teh laol aya sirah buaya bodas anu kacida gedena. Anjir buaya buaya geuning naon Kang buaya buaya puku atuh si Jaya ge manehna teh panasaran hana bener cenah aya buaya tina jero rungkun barang disidikeun direh tetela bener aya buaya anu kacida gedena. Pakulitan teh bodas. Atuh harita sararea teh jadi reuwasin ka asup Jang Oman manehna oge reuwas. Sabab geus tagwe marang eta teh curig meureun, sabab aya buaya bodas bet los-los di sisi lapang deket aya rungkun. Jurig mah oi, jurig. Katingali buaya teh ngadeketan bari calawak nyingisieunan ka si Baron sapara kanca. Akhirna mah si Baron sapara kanca teh bakal tingku soak da disangkana teh bener eta teh curik buaya. Leles wae atuh sarerea teh kapiuhan. Leles si Baron geus sarua kapiuhan. Ngan aya harita teh sababara urang jalma anu bisa lumpat. Tapi hari tate si Baron Hijaya jeng baturna malah hamla Jang Oman geda pikin ka ngalang harek baka tingku soak. Daheta buaya teh ngadeketan bari kawasrek nyapluk. Ningali hari tate et sababara jalma geus kapiuhan.
Kibag at wete po ete nga gibagan hawak na dyang elek jadi si Somang. Bari cecengiran we si Somang mah. Nakaragi disingsinan kitu ngus. Alang harak. Ah siya kurang ajar teh. Sah iya jalma teh. Ujuh ujung eta. Si akang eta. Anu rek digebugan anak. Kakalami kakara kalah kami luku soak meren. Tinggali aing. Si Somang hari teteh maneh na teh. Ngacanteng we merhatikeun. Anu tinggal oler. Dina kaayaan kitu RT Aci Mbah Iya si Uned. Mang Uus geus dararatang. Kabeneran hari teteh ngalantok ka labah dinya. Aya naon di teh Jang? Saha eta tinggal oler? Duka. Duka ieu teh Mang. Tapi itu jama jahat. Da rek nyiksa kasih akang itu tuh. Anu ngagoler. Barang disituduhkin si Oman kebeg atu. RT Acim terewasin sawah data mah urang dia. Nyata urang Cibangkong. Jang itu mah Jang Oman. Nah ya kejadian naon sebenarnya itu Jang. Cek RT Acim. Hanya Jang. Kunaon itu Jang Oman? Puguget ek disiksa tak ku jelema eta tah nu tinggal oler. Eta teh jelema jahat. Anu geus rek nyiksa si Akang eta. Oh, jadi ieu jelema jahatna teh. Teteh lagening ieu mah tetangga lemur. Ngencer-ngencer urang dia meureunan ngamamatkeun kaayaan. Alah, Ganjang sok kita baru-baru cek TRT Acim kita kabah iya jeng mang uspikin ngabarogod si baron sapara kanja atuh si Oman tiri geyah-geyah weh ya benta buaya kunaon Jang buaya gitu buaya bodas meni gede kuring teh disiksa taku si iya si baron siapa nak kanca tapi ditulungan taku si Ujang iya enya kumaha Kang geus sadar alah Jang kamana buaya teh tadi mah ya buaya gede tina rungkun pas Ujang lompat ka rungkun aya buaya gede kumaha teh enya uing teh lompat ka rungkun untung we aya buaya tah nulungan. Eta tuh si jama jahat teh tinggal oler soakeun ka asup Akang. Uing mah da teh sieun. Jeuk si Somang ngajelaskeun. Jadi kitu nya. Jadi ngesidik ya teteh lah. Geus migawe pagawean. Nyiksaan nu jalma urang dia teh si Baron sapara kanca. Ayo urang bawa ya mah. Ka pos. Kulit aman kan dia. Teh langis ngacaukeun jeung yeun kajahatan kitu harita cecek Pak RT. Marentah kabah iya. Jeung Mang Uus pikeun mawa eta si Baron sapara kanca. Eleuh mitra waktosna parantos teh nyekapannya cageula urang tunda jajara carita. Si Somang anak buaya kajajarian deui ka dieu urang teraskeun dina seri anu salajengna tumangsaran ulun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cak.